Mana kan dia mun tapi ieu eh. Ya dombanya kabeh jualan kurang mah. Aduh, sampai Oh itu dijualan itu domba teh kamari teh duh da urang kita bingung mah. Dipake naon atuh? Itu dijual pokokna mah duitna kurang dipake kawin we dah itu pamajikan itu naon itu awewe itu. Alah aing mah cilaka. Ieu pamajikan ieu nya henteu aing maneh atuh. Kenapa lu nyeta anu ieu teh mah? Yang masih kene bingung ieu mah teh Jeung jeung aing atuh. Tak kurang ieu can balik oge teh bararingung nyeta. Itu cilaka pamajikan cenah apaleun tak kurang jang biaya kamari ieu hajat jualannya heula domba ka opat-opat kabeh jualan. Nyahoan pamajikan duitna keur naon ieu domba henteu nyeta teh apaleun. Aduh, atuh cilaka kitu mah. Bingung urang oge ieu teh. Tah, ieu kumaha selanjutna atuh? Dikumahakeun? Teuing lah ke urang neangan lagantina ya jangan gantian jeung meuli domba deui supaya tapi da urang power di power kanyahoan di lama pamajikannya itu. Ini nyata mah bingung urang oge ieu teh lah. Atuh da maneh. Geus naon deui ieu domba geuning tah jadi eueuh. Beak nyata mah ieu teh kamari. Ari maneh kumaha ieu aing jadi kababawa engke lamun kanyahoan aing kababawa. Eh ieu teh anu maok domba teh kamari teh. Anu bener namanya anu maok kayak gitu dipikir dibongkar kamari aya nu maok kita urang oge bingung ieu kamari domba. Ngadenge kalah cenah dijual pake kawin deui teh lah. Ah eta hurui eta mah Mang Herman keur hurui eta mah. Malah mun nyahoan pamajikan maneh rek kumaha aing era teh kababawa. Oh itu pamajikan nu itu Pak lah bingung nyata urang ge ari lamun kudu jujur mah ieu teh. Wewe nu itu kalaka biasa kitu ti heula nyata. Aduh da maneh mah tara buka pikiran panjang ye kitu wae. Jadi kumangken teh kumaha. Jadi kita kalau jadi kababawa era ge kumaha tuh ge yeuh. Aing lah kira neangan gantina jeung meuli domba ngan meureun nya paling ge. Geus urang mah ah teu hayang nyaho nu urang ulah di kababawa lah era. Dirinya mah bingung mang ya aing bingung kumaha ieu deh. Lain. Hei. Sini. Mang murid. Naon atuh cik aing oge. Heeh, mata oge. Oge mata urang mah geus kabejaan titip lah oge. Eh. Naon ieu naon ieu naon? Siap, siap. Kunaon deui? Deui mana? Sia eta domba leungit sia dipake kawin deui. Weh, sok paiton teh sia. Terus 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 itu terus. Pantesan domba aing sia. Sia kemana mana? Ah. Lain. Sahur runtuh, sahur runtuh ieu. Ya runtuh saurna. Ampun. Ieu saur runtuh. Gas, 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 gas. Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun. Ampun, ampun. Eh, mual, mual, mual. Gas, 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 gas. Apa ada sugan teh ada dua dom ngajual domba teh ieu aja. Nyaho tah sugan teh lain dipake kawin ngomong keur modal usaha teh nyaho ka dituna mah kawin. Terus ayeuna pamajikanna di mana? Nanya Mang Herman teh apal mah? Teu apa teh pada sudah ngomongna rek usaha manehna teh keur modal cenah. Modal ke modal pasti Mang Herman ge apa? Apa? Nya terus. Apa? Itu apa nya teh? Jangan kasih gigi gerak.